Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna. Kabeh nang Allah ngan ikhtiarna di urang. Syariatna kulatani maju alhamdulillah dijual dibelikeun kieu ka mobil. Syariatna ieu nang kula hakikatna nang Allah. Ah, lempeng tah ngomong tah. Lempeng tah ngeunaheun tah. Tah ku ngaji papan urang bisa. Kadang kan ngeunah gitu. Aya teh manusia. Ieu mah sebenarnya aya aslina mah nu Allah hakikat mah urang mah nu boga atuh je urang ge nu Allah ngan syariatna nang kula hasil jujualan. Kabari kula ngajual tanah alhamdulillah menang semiliar nu dibere ku kula alhamdulillah. Eta lah kapelitan kula. Jadi gen imah tah aya hakikat atuh nu Allah ngan syariatna mah nang kula. Kan ngeunah henteu urang kos kitu mah tah eta lah ngaranna Asy'ariyah. Lamun lempeng bener nya ada salamat, lamun teu lempeng ngagejelig geus ka ditu. Sebab naon masih aya aku-akuan keneh. Nu kos kieu mah moal diangkat jadi wali Allah kajen ku kumaha ge wali Allah mah lain eta dan mantak hesena jadi wali. Hesena jadi wali. Jadi wali mah geus ngaleungitkeun nu eta tapi lain Mu'tazilah, ngaleungitkeun pengakuan tapi lain Jabariyah. Kok bisa kos gitu pan tadi lamun kumaha Allah mah Jabariyah? Eta mah rasana teu aya ngan ngandalkeun teu ngandalkeun akal. Ari ieu, ari ieu mah waliyun min auliyaillah mukasyafah dibere rasa nyana ku Gusti Allah beda jeung Mu'tazilah ngandalkeun filosofis. Jabariyah sarua hanya ngandalkeun nas-nas. Setelah nas dibongkar ternyata disimpulkan lu Allah kabeh eueuh syariat. Ketika orang make Asy'ariyah make syariat hakikat teman nu Allah syariat nama tunu urang nang urang lempeng cuman aya ngaku-ngaku sarua. Emang syariat nu sahaja nu Allah tapi diakun urang. Jang nu awam seperti itu salamet tapi moal jadi wali. Lain nikahkeun mah. Kecuali nyana nikahkeun wali mujbir tah mah. Ai wali kumaha? Ai wali mah geus ngalengitkeun diri jeung pagawean sesuai jeung ayat ieu. Kangjeng Nabi ge dibere pepeling ku Gusti Allah Muhammad wa ma ramaita teu ngalungkeun anjeun ya Muhammad idz ramaita waktu anjeun ngalungkeun. Walakin Allah rama tetapi ni Allah nu ngalungkeun man nu jelas urang mah la haula wala quwata illa billahil aliyil azim cuman melalui perasaan batin. Tah ieu hese di dieu mindahkeun perasaan kuari mah urang mindahkeun perasaan ti Tangerang panas kuari ka Lembang Bandung rarasaan urang jadi tiis pindah perasaan. Kuari urang ka Uzbekistan tiris anu luar biasa ka Turki pindah perasaan awak tah maka karek tina panas kana tiis. Mun ditanya kumaha rarasaan tiris jasa ai di urang panas pindah perasaan kakarak jasad. Kuari ai ieu mobil sah, ieu mobil kula geus meunang saminggu dijual. Kapanggih deui, mang itu bisa lain nu kula geus dijual pindah perasaan batin. Nu tadina diaku ku urang, kuari geus dijual teu diaku. Ieu tanah nu saha? Nu kula. Menang sabulan diwakafkeun ke masjid, tanya deui menang 2 bulan eta tarasa geus diwakafkeun menjadi nu Allah, pindah perasaan geus lain nu urang. Nu pangbloon-bloon mah mobil geus dijual di aku keneh. Tanah geus diwakafkeun di aku keneh dijual deui. Pamustungan tah mah jelema kos itu mah. Ngaku nu batur, nu batur di aku nu sorangan. Tah. Kuari mah urang teh boga guru suluk ngaranna. Hayang pindah perasaan, perasaan urang kicep kudu boga perasaan dikicepkeun ku Allah, denge boga perasaan didengekeun ku Allah, lempang boga rasa lain urang nu lempang teh orenganan dilempangkeun ku Allah. Hayang model kos kitu kumaha sih? Ngahaja bae kurang gitu mah bisa. Ai lain di murad mah ku Gusti Allah melalui toriko. Ieu dek ngalempengkeun ayat wa ma romaita supaya pindah perasaan. Jalain Kanjeng Muhammad nu ngabalangkeun pan zahirna mah Kanjeng, bret horeng hakikat nama Allah. Ulah di aku maneh sarua jeung kitu. Muhammad gerak maneh lain nu maneh nu aing. Muhammad ngalungkeun maneh lain nu maneh nu aing. Ulah di aku ku maneh. Ai Kanjeng mah geus langsung surti. Mohon Gusti. Sebab geus aya di hakikat. Urang kuari hayang pindah perasaan urang kudu boga guru heula, ngaji heula, mimiti ngaji awal wajibin alal insan marifatul ilah bistiqon, kudu ngaji heula tauhid wujud kidam bako. Beres eta kabeh nu wajibna sabaraha, nu mustahilna sabaraha, kemudian nu jaizna sabaraha, nu wajib ka Kangjeng sabaraha, nu mustahil ka Kangjeng sabaraha, nu jaiz di Kangjeng sabaraha. Kemudian atau ayeuna mah dibagi ieu teh aya sifat nafsiyah, aya sifat salabiyah, aya sifat maniyah, aya sifat manawiyah. Eta teh geus kudu molotok. Sanggeusna molotok kuari mulai belajar zahirna mah ngan zikir doang, la ilaha illallah, teu aya pangeran wajib disembah angin Allah. Naik eueuh nu dimaksud iwal ti Gusti Allah. Kulantaran geus kos kitu maksud ngan ka Allah doang, wayahna laranganna hiji, serahkeun diri ka Gusti Allah, tawakal tu Allah. Dua, ulah toma, haram toma, ulah ngarep-ngarep dibere sama sekali, ulah ngarep-ngarep dibere. Urang norekat aja boga harapan dihayang dibere, moal naik-naik datang ke kiamat. Ulah hayang dibere, toma. Nomor kaduana, ulah ngadahar duit ti pamarentah, haram bagi ahli torekat. Jelema anu norekat juga dahar duit ti pamarentah, datang ka digejeburkan ke sumur pareum moal beres. Moal komo jeung proposal-proposal. Emang haram? Ulah nyaritakeun haram, norekat ya. Ieu keur carita norekat. Deuk dimurdikeun ruh urang, diaslikeun sakumaha asli. Guys, masih keneh loba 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 sejen. Lantaran ieu penyakit-penyakit batin teh ambalaya di antara mah asal kuat eta bae heula tawakal tu Allah, ulah ngarep-ngarep dibere. Nomor katiluna, ulah ngadahar duit ti pamarentah, sakitu ge bakal maju, sakitu bae heula. Mulaian kurang tambahan tafakur, eusina tafakur sesuai jeung anjuran guru, ulah yang dibere, urang ngarep-ngarep dibere. Geus bae tawakal tu Allah, duit ti pamarentah ulah sok dileg-legan sakumaha ore koros. Eta beuteung teh percis kos pariuk, banyak ahli torekat beuteungna jadi pariuk. Naon bae asup ka manehanana ongkoh norekat bu nyaritakeun guru mah aing belajar torekat di kiai anu, duit ti pamarentah dibebas-bebaskeun teu jadi, moal beres, moal aya sinaran ka jeung buku mah ge. Torekat tinggal torekat, ngeluh mah terus, hasud terus, dek miceunan hasud. Wari belajar ti guruna lantaran geus asup kana torekat bid'ah, naon beat ngaranna kade dek nunggalkeun Gusti Allah, wahdaniyat teh ti zat, wahdaniyat ti sifat, wahdaniyat fil asma, wahdaniyat fil af'al. Sifat tunggal Gusti Allah teh di zat mangan moal kaharti zat Gusti Allah kawahdaniatanana lamun henteu kaharti dina asmana. Moal kaharti wadaniyat asma Allah lamun teu kaharti dina sifatna, moal kaharti wadaniyat Gusti Allah lamun teu kaharti dina afalna. Geus kudu belajar heula kuari mah, tunggal afal, tunggal sifat, tunggal asma, bakal kaharti tunggal zatna. Dek ngabongkar eta dedelean urang teh supaya nu kadeleuna Gusti Allah musyahadah ngaranna, dedengean urang supaya nu kadenge teh Gusti Allah musyahadah ngaranna, lempang lain salempang-lempangna, cekel lain sacekel-cekelna, musyahadah ngaranna. Dek dibukakeun ku Gusti Allah qalbu urang supaya Lauhil Mahfud teh katempo sakumaha katempona Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi diberangkatkan minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa teh lain di alam nu ieu, tapi di alam nu belah ditu. Alam nu ieu mah kasipatan ku beurang jeung peuting, kasipatan ku jam lantaran perputaranana panon poe jeung bulan, tapi digejlukeun ka alam nu itu teu katalian ku alam nu ieu. Atuh sakedeung horenganan minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, ti Masjidil Aqsa ka Sidratil Muntaha, lain make nu ieu. Lamun Kangjeng Nabi bisa ditempokeun ka sorga, bisa ditempokeun ka neraka, jeung bisa ditempokeun ka tingkah-tingkah manusia anu harita katempo ku Kangjeng Nabi, anu keur ngaguntingan letahna, anu buukna digantung, anu ieu bobogaanana sagede gunung Uhud, anu jelema di neraka nginuman cai kokocoran tina parji-parji awewe anu teu beres, katempo ku Kangjeng Nabi. Lamun Kangjeng Nabi ditempokeun umat nage atuh kapan uswatun hasanah Kangjeng teh mun nuturkeun Kangjeng dibere ke perasaan-perasaan perasaan. Mulai ditafakuran kuari atuh nafakuran afal Allah, cek Gusti Allah teh, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah teh anu ngadamel aranjeun jeung pagaweanana urang jeung pagaweanana horeng teh dadamelan Allah makhluk kok. Geus atuh dibalik ieu gerak urang horeng aya nu ngagerakeun, dibalik cicing langit aya nu nyicingkeun, dibalik cicingna bumi aya nu nyicingkeun, dibalik gerak urang jeung cicing urang aya anu ngagerakeun jeung aya nu nyicingkeun. Jageninganan horeng dina Al-Qur'an teh dijelaskeun ku Gusti Allah, alam tara annallaha ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard. Apakah anjeun teh yakin bahwa Allah nyahoeun naon wae di langit jeung nu aya di bumi, kanyahoan kabeh ku Gusti Allah? Ma yakunu najwa salasatin illa huwa rabi'uhum. Maneh bibisikan obrolan tiluan Allah nu kaopatna, wala khamsatin illa huwa sadisuhum. Limaan Allah nu kagenepna, wala adna min zalika. Tiluan Allah kaopatna, duaan Allah katiluna, sorangan Allah kaduana. 1000 Allah ka 1000 hijina, hartina Allah uningan nyahoeun urang sorangan nu kaduana Allah nyahoeun, nyahoeunana terus kana zahiron wa batinan. Sebab naon? Gerak urang gerak Allah, denge urang denge Allah, dere urang dere Allah, atuh deuk teh nyaho kumaha. Mulai ditafakuran deui, dizikiran deui, tak dibeat ku guru. Cek guru nyana eueuh nanaon memeh nanaon dijieun. La ilaha illa anna, eueuh pangeran kecuali kaula zat anu ngaliputan sifat-sifat kana seluruhna, anu ngabarengan kana asma-asmana, nandakeun kana af'al-af'al. Ieu langit tajali Gusti Allah bentuk langit, tah eta langit teh bentuk dadamelan Gusti Allah. Aya nu ngendalikeun tah langit, cicing teh horeng dibalik cicing aya nu nyicingkeun Allah. Bumi ngampar jeung cicing aya nu ngendalikeun, dibalik ngampar jeung cicing aya nu ngendalikeun Allah. Urang kuari gerak urang aya nu ngagerakeun, dibalik gerak urang teh horeng aya nu ngagerakeun Allah. Allah di mana urang sorangan nu kaduana. Langit kajahoan ku Allah, bumi kajahoan ku Allah, termasuk urang Muhammad. Wa ma ramaita id ramaita, anjeun ngabalang lain anjeun, walakinnallaha rama. Allah ngabang. Melalui anjeun lah ditajalikeun. Geus kos kitulah sunnatullah dibalangkeun. Mun kekuatan anjeun deuk sakumaha sih kekuatan manusia kok 1000 kabeh kapeungpeureuh mah nang aing Muhammad. Eueuh nu nang urangan ngan kuariman, eueuh nu nang urangan ge lain Mu'tazilah jeung lain Jabariyah, tapi melalui perasaan. Engke ku Gusti Allah teh dibere perasaan peureum urang teh, sanggeus peureum kurang dirasa-rasakeun. Sok ieu makan ilmu tekad, lain ilmu ucap. Gretekeun di jero hate, tekadkeun di jero hate. Mun mata benta deuleu ku mata, satungtung deuleu anjeun kretekeun di jero hate, horeng nu aya ieu adalah dadamelan Allah. Anjeun jeung dadamelanana ieu adalah milik Allah. Ditafakuran ku urang set terus we tafakur, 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 ulah di aku. Ari eta maneh lempang lempang saha? Lamun masih kena di aku nu urang can jadi wali. Ai maneh eta ngadenge, nu ngadenge, nu bisa ngadenge saha? Mun di aku ceuli urang, nu ngadenge urang, lain wali. Lamun eta urang neuleu aju kicep deuleu urang, masih keneh di aku, kadeuleu ku urang, lain wali. Wali mangis boga perasaan ketika benta dibentakeun ku Allah, ketika peureum dipeureumkeun ku Allah, ketika boga rasa dege ieu nu ngadengekeun teh lain urang, Allah. Lempang boga rasa lain urang nu lempang, Allah. Masya Allah. Ketika urang geus boga perasaan kos kitu atuh ieu teh eueuh nanaonan ja hakikat nama alam teh adamun mahdun. Tadina langit eueuh, kuari aya, bumi eueuh, kuari aya, urang eueuh, kuari aya, engke ge eueuh deui, langit bakal eueuh, bumi bakal eueuh, urang bakal eueuh. Berarti ieu ayana bainal adamain, antara dua eueuh, tadi eueuh, kuari aya, engke eueuh deui. Atuh nu aya antara dua eueuh mah eueuh hakikatna mah, nu aya mah nu nyeuna. Kuari urang kabongbroy ku nu aya, kabita ku nu aya, hijab. Kunaon atuh urang makhluk resep kana makhluk, lain resep kana khalik. Terus bae teu eureun-eureun urang ngagugulung makhluk bae, dagang ngagugulung dagang bae, tani ngagugulung pertanian bae, usaha ngagugulung usaha bae, sanajan ngaji ge, sanajan ngaji ngagugulung kos kitu bae. Eta teh hijab antara urang jeung Allah. Masih kena di aku mah dunia aya, lain wali. Ambo cenah kiai hese amat, lamun jadi wali babari kebo jadi wali, kebo jadi wali. Cina ulah ka kebo atuh ieu ku hese-hese jadi wali. Hese nu hantak kumaha kitu jadi wali. Ya Allah ya Rabbi. Samaruka asal zikir bae ge illallah illallah, ha wali. Cirikeun heula. Lamun balik dah haju nyata teh diberkatan teh ngomong barang boleh. Ieu mah pan sorban lah naon lah. Kiai naon sorban tinggal di masjid. Pugu amplop can kabikeun. Hade ge ka dieu deui kiai ieu panitia pohoan emang eta nu dimaksud. Ajur tah mah kos kitu. Walingi tah mah. Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Lain anjeun walakin Allah rama. Nu mantak ieu kan nyaritakeun hakikat lamun tauhid urang geus luhur, geus datang kana tauhid hakikat, horenganan pagawean-pagawean urang teh horeng nang Gusti Allah. Urangna didamel ku Gusti Allah beserta pagawean-pagaweanana. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah ngadamel ka aranjeun kabeh jeung pagawean-pagawean anjeun. Urangna didamel ku Gusti Allah, pagaweanna ge didamel ku Gusti Allah. Hakikatna mah seperti kos kitu. Urang teu eueuh ka aya nu ngayakeunana Allah, urang didamel ku Gusti Allah. Sanggeusna aya kuari robah-robah urang pagawean ngaranna robah kiceup, perep, robah denge, ngadenge jeung henteu, robah diri urang, robah-robah jeung cicingna nangtung diuk jeung cicingna, diuk jeung ngedengna kabeh lainna urang nang Allah. Dina Al-Qur'an dijelaskeun, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah nu nyieun urang jeung pagaweanna. Ketika diaku hijab, iyalah didukung ku ayat ieu. Muhammad wa ma ramaita iz ramaita, anjeun teu bisa ngabalangkeun ketika anjeun ngabalangkeun. Horenganan nu ngabalangkeun mah lain anjeun, walakin Allah rama, Allah nu ngabalangkeun mah. Urang mah teu daya teu upaya mantak Kangjeng Nabi mere ka urang la haula wala quwata illa billahil aliyil. La haula teu boga daya, wala quwata teu boga kakuatan, daya jeung kekuatan nu Allah. Ketika ku urang diaku iyalah hijab antara urang jeung Allah, makin diaku loba ku urang makin jauh urang jeung Gusti Allah. Nemantak ilmu tauhid mun masih keneh kakarak datang ka wujud kidam baqa mukhalafah lil hawadis qiyamuh bi nafsi wa daniyat qudrat irat ilmu ayat samana eta mah ngaranna tauhid TK. TK teh mah kos kitu. Makan di hadapan TK faud. Tauhid faud. Kobo lamun haju urang magahan tauhid tapi horenganan urang hayang sugih ku sebab magahan tauhid. Aya kiai tatarina susah keur masantren barang jadi kiai ge susah. Ngaji nama tauhid, kuari magahan tauhid kaunggar lembur. Anu dibacakeun mah wujud hartina aya mustahil eueuh. Allah teh kidam hartina teh mustahil hudus dibacakeun ku nyana kitu. Alhamdulillah hasil magahan tauhid teh kabeuli mobil eta mah ngaranna nyegik nu kos kitu. Pasugihan naon bedana teh mah jeung ngababi. Lain bedana. Ai itu mah ngababi nyegik ngaranna ngabedul. Sugih we ari ieu mah make ilmu tauhid jadi sugih. Lamun diniatan pasugihan. Kumaha cenah kiai henteu niat ieu mah sugih atuh salah. Lamun nu nyahoan ngan sia jeung Allah. Sia bener henteu niat pasugihanana. Alhamdulillah caki fadali keur memeh ceramah mah teu boga mobil barang geus ceramah mah beuh mobil salin ganti. Eta ngaranna ceramah pasugihan. Teu beda jeung monyet atuh sebenarnya. Lamun niatna pasugihan. Kumaha cenah lamun teu tapi sugih atuh bodohnya anak. Urusannya anak tah mah. Ayalah saeutik niat saeutik-saeutik mah. Lu bantak dina ilmu tasawuf mah aya kiai aya hiji kiai tatadina teh sugih keur masantren haju jadi kiaina sugih ngajina ge nyana mah geus sugih. Geus magahan tarekat biasa tasawuf sugih. Aya deui kiai susah keur masantren haju jadi kiai susah kuari mah lantaran kapake ku masyarakat jadi sugih. Sarua kuari sugih ngan ieu mah sugih asli nu ieu mah sugihna sugih kuari-kuari. Urang mun ngasupkeun anak ngasupkeun ilmu tasawuf maning ka nu sugih ti heula tatadina atawa maning ka nu sugih anyar-anyar. Ayo sia. Ayo sia. Cek Kiai Hasan Basri maning ka nu sugih ti heula sebabnya nama sugihna ti heula geus teu maksudeun kana sugih bahkan kasugihanana pake syiar agama Islam. Ai anu anyar sugih mah ieu teh pugu elmuna ge pake kasugihan. Tah bedana sakitu tah nu matak teger jelema lamun kumpul nya ilmu nya tauhid nya sugih di dirina. Sebab geus teu hayangeun ilmu teh geus teu pake pake pasugihan teu hayang. Ai anu susah mah biasana kos kitu asal diondang teh diberkatan ngomongkeun. Sial segala da. Nya hujan ya tunduh berkat dah cau emas. Kahayang aing mah bolu-bolu atuh. Cau Ambon hese kita ulah ngomong kitu ya kitu deui kitu deui. Engke mah aing dek neangan Martil asa ngomong kitu bae aing takol huluna. Teu daekeun lempeng. Masya Allah. Dah, ya hijab ya hijab ya hijab. Hijab. Geus atuh dina ilmu tauhid teh kapan urang lamun ngaji aya kaum Mu'tazilah, aya kaum Jabariyah, aya kaum Asy'ariyah. Aya deui nu hiji deui mah kaum mukasyafah. Luar tam. Ari kaum Mu'tazilah mah sakabehna pagawean teh anu urang, bongan urang dibere sehat ku Gusti Allah, dibere kakawasaan geus leupas ti aturan Gusti Allah. Atuh kekuatan-kekuatan urang migawe migare uang sagala genang urang eta lah ahli filsafat Mu'tazilah jigna geus sakabehna nang urang. Allah mah nyieun urang kabeh nang urang. Ieu imah nang nyieun sa nang nyieun aing, nu aing. Ieu kursi nu sa nu aing nang nyieun aing. Itu bisa nu aing nang nyieun aing. Sebab Allah bere kakawasaan ka aing. Mu'tazilah sasar nang Allah. Nomor kedua kaum Jabariyah kabeh ge nang Allah. Urang teh kapan diayakeun ku Allah di berena ge ku Allah pagawean urang jeung urang ge nang Allah kabeh kicep urang mah. Eueuh nu urangan kabeh nu Allah. Kumaha Allah bae nang Allah bae geus. Kabelah dituna bakal jadi hakekok. Nah geus sang Allah kumaha Allah bae. Sia geus salat ih atuh kumaha Allah bae sih. Ku Allah salat salat ku Allah henteu henteu. Sia cak kiai kan isukan bulan Rajab henteu puasa atuh kumaha Allah bae sih. Ku Allah dipuasakeun puasa ku Allah henteu henteu. Nu geus geus henteu nu geus geus. Geus kabeh ge ku Allah bae nya nama. Ya atuh geus gerak Allah atuh geus kieu bae. Jadi eueuh syariat Jabariyah. Eueuh syariat kan mah geus ma Allah bae kajian hukum mah ge. Sagala rupa kuma Allah bae hakekok sama kos kitu mah Jabariyah sasar dua nana ge neraka. Entak lamun teu ngaji tauhid cilaka. Nah, kaum Asy'ariyah ye kuari urang sagala rupana nang Allah tapi Kangjeng Nabi diutus titah ngembangkeun syariat. Ikhtiar mah di urang geus ikhtiar eta jang nempelkeun ganjaran jeung siksa. Lamun kaum Jabariyah kabeh nu nujukeun ka Gusti Allah sapodo kumaha Allah bae atuh engke nempelkeun siksa jeung ganjaranna di mana ai kabeh nang Allah mah. Ai Mu'tazilah kumaha urang bae nempelkeun ganjaran jeung siksa difokuskeun ka urang bae dek di mana. Nu mantak Kangjeng diutus jang ngembangkeun syariat jang nyantelkeun ganjaran jeung siksa di ikhtiar kabeh nang Allah ngan ikhtiarna di urang. Ieu mobil nusa ai mobil nama asli hakikat nang Allah ngan nang ikhtiaran kula hasil kula tani syariatna kula tani maju alhamdulillah dijual dibelikeunlah kieu ka mobil syariatna ieu nang kula hakikatna nang Allah. Ah lempeng tah ngomong tah lempeng tah ngeunaheun tah tah ku ngaji papan urang bisa kaluar bae ti majelis poho deui. Kadang kan ngeunah ai kitu. Aya teh manusia ieu mah sebenarnya aya aslina mah nu Allah hakikat mah urang mah nu boga atuh je urang ge nu Allah ngan syariatna nang kula hasil jujualan. Kabari kula ngajual tanah alhamdulillah menang semiliar nu dibere ku kula alhamdulillah eta lah kapelitan kula. Jadi gen imah teh aya hakikat atuh nu Allah ngan syariatna mah nang kula. Kan ngeunah henteu urang kos kitu mah tah eta lah ngaranna Asy'ariyah. Mu'tazilah neraka, Jabariyah neraka, Asy'ariyah antara neraka jeung surga. Lamun lempeng bener nya ada salamat, lamun teu lempeng ngagejelig geus ka ditu. Sebab naon masih aya aku-akuan keneh. Nu kos kieu mah moal diangkat jadi wali Allah kajen kuku maha ge wali Allah mah lain eta dan mantak esena jadi wali. Esena jadi wali. Jadi wali mah geus ngaleungitkeun nu eta tapi lain Mu'tazilah, ngaleungitkeun pengakuan tapi lain Jabariyah. Kok bisa kos gitu pan tadi lamun kumaha Allah mah Jabariyah? Eta mah rasana teu aya ngan ngandalkeun teu ngandalkeun akal. Ari ieu, ari ieu mah waliyun min auliyaillah mukasyafah dibere rasa nyana ku Gusti Allah, beda jeung Mu'tazilah ngandalkeun filosofis. Jabariyah sarua hanya ngandalkeun nas-nas. Setelah nas dibongkar ternyata disimpulkan lu Allah kabeh eueuh syariat. Ketika orang make Asy'ariyah make syariat hakikat teman nu Allah syariat nama tunu urang nang urang lempeng cuman aya ngaku-ngaku sarua. Emang syariat nu sahaja nu Allah tapi diakun urang. Jang nu awam seperti itu salamet tapi moal jadi wali. Lain nikahkeun mah kecuali ngana nikahkeun wali mujbir tah mah. Ai wali kumaha? Ai wali mah geus ngaleungitkeun diri jeung pagawean sesuai jeung ayat ieu. Kangjeng Nabi ge dibere pepeling ku Gusti Allah Muhammad wa ma ramaita teu ngalungkeun anjeun ya Muhammad idz ramaita waktu anjeun ngalungkeun. Walakin Allah rama tetapi ini Allah nu ngalungkeun man nu jelas urang mah la haula wala quwata illa billahil aliyil azim cuman melalui perasaan batin. Tah ieu hese di dieu mindahkeun perasaan kuari mah urang mindahkeun perasaan ti Tangerang panas kuari ka Lembang Bandung rarasaan urang jadi tiis pindah perasaan. Kuari urang ka Uzbekistan tiris anu luar biasa ka Turki pindah perasaan awak tama kakarek tina panas kana tiis. Mun ditanya kumaha rarasaan tiris jasa ai di urang panas pindah perasaan kakarak jasad. Kuari ai ieu mobil saha? Ieu mobil kula geus menang saminggu dijual. Kapanggih deui, mang itu bisa lain nu kula geus dijual, pindah perasaan batin. Nu tadina diaku ku urang, kuari geus dijual teu diaku. Ieu tanah nu saha? Nu kula. Menang sabulan diwakafkeun ka masjid, tanya deui menang 2 bulan eta tarasa geus diwakafkeun menjadi nu Allah, pindah perasaan geus lain nu urang. Nu pangbeloon-beloon mah mobil geus dijual di aku keneh. Tanah geus diwakafkeun di aku keneh, dijual deui. Pamustungan tah mah jelema kos itu mah. Ngaku nu batur, nu batur di aku nu sorangan. Tah. Kuari mah urang teh boga guru suluk ngaranna. Hayang pindah perasaan, perasaan urang kicep kudu boga perasaan dikicepkeun ku Allah, denge boga perasaan didengekeun ku Allah, lempang boga rasa lain urang nu lempang teh orenganan dilempangkeun ku Allah. Hayang model kos kitu kumaha sih? Ngahaja bae kurang gitu mah bisa. Ai lain di murad mah ku Gusti Allah melalui toriko. Ieu lah dek ngalempengkeun ayat wa ma romaita supaya pindah perasaan. Jalain kanjeng Muhammad nu ngabalangkeun pan zahirna mah kanjeng bret horeng hakikat nama Allah ulah di aku maneh sarua jeung kitu. Muhammad gerak maneh lain nu maneh nu aing. Muhammad ngalungkeun maneh lain nu maneh nu aing ulah di aku ku maneh. Ai kanjeng mah geus langsung surti. Mohon Gusti. Sebab geus aya di hakikat. Urang kuari hayang pindah perasaan urang. kudu boga guru heula, ngaji heula, mimiti ngaji awal wajibin alal insan marifatul ilah bistiqon, kudu ngaji heula tauhid wujud kidam bako. Beres eta kabeh, nu wajibna sabaraha, nu mustahilna sabaraha, kemudian nu jaizna sabaraha, nu wajib ka Kangjeng sabaraha, nu mustahil ka Kangjeng sabaraha, nu jaiz di Kangjeng sabaraha. Kemudian atau ayeuna mah dibagi ieu teh aya sifat nafsiyah, aya sifat salabiyah, aya sifat maniyah, aya sifat manawiyah. Nah, eta teh geus kudu molotok. Sanggeusna molotok kuari mulai belajar zahirna mah ngan zikir doang, la ilaha illallah, teu aya pangeran wajib disembah angin Allah. Naik eueuh nu dimaksud iwal ti Gusti Allah. Kulantaran geus kos kitu maksud ngan ka Allah doang, wayahna laranganananya hiji, serahkeun diri ka Gusti Allah, tawakal tu Allah. Dua, ulah toma, haram toma, ulah ngarep-ngarep dibere sama sekali, ulah ngarep-ngarep dibere. Urang norekat aja boga harapan dihayang dibere, moal naik-naik datang ke kiamat. Ulah hayang dibere, toma. Nomor kaduana, ulah ngadahar duit ti pamarentah, haram bagi ahli torekat. Jelema anu norekat juga dahar duit ti pamarentah, datang ka digejeburkan ke sumur pareum moal beres. Moal. Komo jeung proposal-proposal. Emang haram, ulah nyaritakeun haram, norekat ya. Ieu keur carita norekat. Deuk dimurdikeun ruh urang, diaslikeun sakumaha asli. Guys, masih keneh loba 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 sejen. Lantaran ieu penyakit-penyakit batin teh ambalaya di antara mah asal kuat eta bae heula tawakal tu Allah, ulah ngarep-ngarep dibere. Nomor katiluna, ulah ngadahar duit ti pamarentah, sakitu ge bakal maju, sakitu bae heula. Mulayan kurang tambahan tafakur, eusina tafakur sesuai jeung anjuran guru, ulah yang dibere, ulah ngarep-ngarep dibere. Geus bae tawakal tu Allah, duit ti pamarentah ulah sok dileg-legan sakumaha ore koros. Eta beuteung teh percis kos pariuk, banyak ahli torekat beuteungna jadi pariuk. Naon bae asup ka manehanana ongkoh norekat bu nyaritakeun guru mah aing belajar torekat di kiai anu, duit ti pemerintah dibebas-bebaskeun teu jadi, moal beres, moal aya sinaran ka jeung buku mah ge. Torekat tinggal torekat, ngeluh mah terus, hasud terus. Dek miceunan hasud. Wari belajar ti guruna lantaran geus asup kana tarekat bid'ah naon beat ngaranna kade dek nunggalkeun Gusti Allah wahdaniyat teh bidzat, wahdaniyat fi sifat, wahdaniyat fil asma, wahdaniyat fil af'al. Sifat tunggal Gusti Allah teh di zat mangan moal kaharti zat Gusti Allah kawahdaniatanana, lamun henteu kaharti dina asmana moal kaharti wadaniyat asma Allah, lamun teu kaharti dina sifatna moal kaharti wadaniyat Gusti Allah, lamun teu kaharti dina af'alna. Geus kudu belajar heula kuari mah tunggal af'al, tunggal sifat, tunggal asma, bakal kaharti tunggal zatna. Dek ngabongkar eta dedelean urang teh supaya nu kadeleuna Gusti Allah musyahadah ngaranna, dedengean urang supaya nu kadenge teh Gusti Allah musyahadah ngaranna, lempang lain salempang-lempangna, cekel lain sacekel-cekelna, musyahadah ngaranna. Dek dibukakeun ku Gusti Allah qalbu urang supaya Lauhil Mahfud teh katempo sakumaha katempona Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi diberangkatkan minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa teh lain di alam nu ieu tapi di alam nu belah ditu. Alam nu ieu mah kasipatan ku beurang jeung peuting, kasipatan ku jam lantaran perputaranana panon poe jeung bulan, tapi digejlukeun ka alam nu itu teu katalian ku alam nu ieu. Atuh sakedeung gorenganan minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, ti Masjidil Aqsa ka Sidratil Muntaha, lain make nu ieu. Namun Kangjeng Nabi bisa ditempokeun ka sorga, bisa ditempokeun ka neraka, jeung bisa ditempokeun ka tingkah-tingkah manusia. Anu harita katempo ku Kangjeng Nabi, anu keur ngaguntingan letahna, anu buukna digantung, anu ieu bobogaanana sagede Gunung Uhud, anu jelema di neraka nginuman cai kokocoran tina parji-parji awewe anu teu beres, katempo ku Kangjeng Nabi. Lamun Kangjeng Nabi ditempokeun umat nage atuh kapan uswatun hasanah Kangjeng teh mun nuturkeun Kangjeng dibere ke perasaan-perasaan perasaan. Mulai ditafakuran ku ayatun tafakuran afal Allah, cek Gusti Allah teh, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah teh anu ngadamel aranjeun jeung pagaweanana urang jeung pagaweanana horeng teh dadamelan Allah makhluk kok. Geus atuh dibalik ieu gerak urang horeng aya nu ngagerakeun, dibalik cicing langit aya nu nyicingkeun, dibalik cicingna bumi aya nu nyicingkeun, dibalik gerak urang jeung cicing urang aya anu ngagerakeun jeung aya nu nyicingkeun. Jageuninganan horeng dina Al-Qur'an teh dijelaskeun ku Gusti Allah, alam tara annallaha ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard. Apakah anjeun teh yakin bahwa Allah nyahoeun naon wae di langit jeung nu aya di bumi, kanyahoan kabeh ku Gusti Allah? Ma yakunu najwa salasatin illa huwa rabi'uhum. Maneh bibisikan obrolan tiluan Allah nu kaopatna, wala khamsatin illa huwa sadisuhum. Limaan Allah nu kagenepna, wala anna min zalika, tiluan Allah kaopatna, duaan Allah katiluna, sorangan Allah kaduana. 1000 Allah ka 1000 hiji, nah hartina Allah uningan nyahoeun urang sorangan nu kaduana Allah nyahoeun nyahoeunana terus kana zahiron wa batinan. Sebab naon? Gerak urang gerak Allah, denge urang denge Allah, dere urang dere Allah, atuh deuk teh nyaho kumaha. Mulai ditafakuran deui, dizikiran deui, dibeat ku guru. Cek guru sanyana eueuh nanaon memeh nanaon dijieun. La ilaha illa anna, eueuh pangeran kecuali kaula zat anu ngaliputan sifat-sifat kana seluruhna, anu ngabarengan kana asma-asmana, nandakeun kana af'al-af'al. Ieu langit tajali Gusti Allah bentuk langit, tah eta langit teh bentuk dadamelan Gusti Allah. Aya nu ngendalikeun tah langit, cicing teh horeng dibalik cicing aya nu nyicingkeun Allah. Bumi ngampar jeung cicing aya nu ngendalikeun, dibalik ngampar jeung cicing aya nu ngendalikeun Allah. Urang kuari gerak urang aya nu ngagerakeun, dibalik gerak urang teh horeng aya nu ngagerakeun Allah. Allah di mana urang sorangan nu kaduana. Langit kajahoan ku Allah, bumi kajahoan ku Allah, termasuk urang Muhammad. Wa ma romaita id romaita, anjeun ngabalang lain anjeun, walakin Allah roma. Allah ngabalang melalui anjeun lah ditajalikeun. Geus kos kitulah sunatullah, dibalangkeun mun kekuatan anjeun deuk sakumaha sih kekuatan manusia kok 1000 kabeh kapeungpeureum mah nang aing Muhammad. Eueuh nu nang urangan ngan kuariman, eueuh nu nang urangan ge lain Mu'tazilah jeung lain Jabariyah, tapi melalui perasaan. Engke ku Gusti Allah teh dibere perasaan peureum urang teh, sanggeus peureum kurang dirasa-rasakeun sok ieu makan ilmu tekad lain ilmu ucap. Gereteken di jero hate, tekadkeun di jero hate, mun mata benta deuleu ku mata, Satungtung deuleu anjeun kretegkeun di jero hate, horeng nu aya ieu adalah dadamelan Allah. Anjeun jeung dadamelanana ieu adalah milik Allah. Ditafakuran ku urang set terus we tafakur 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 tafakur, ulah di aku. Ari eta maneh lempang lempang saha? Lamun masih kena di aku nu urang can jadi wali. Ayo maneh eta ngadenge, nu ngadenge nu bisa ngadenge saha? Mun di aku ceuli urang nu ngadenge urang lain wali. Lamun eta urang neuleuh aju kicep deuleu urang masih keneh di aku kadeuleu ku urang lain wali. Wali mangis boga perasaan ketika benta dibentakeun ku Allah, ketika peureum dipeureumkeun ku Allah, ketika boga rasa denge ieu nu ngadengekeun teh lain urang, Allah. Lempang boga rasa lain urang nu lempang, Allah. Masya Allah. Ketika urang geus boga perasaan kos kitu atuh ieu teh eueuh nanaonan ja hakikat nama alam teh adamun mahdun. Tadina langit eueuh kuari aya, bumi eueuh kuari aya, urang eueuh kuari aya, engke ge eueuh deui, langit bakal eueuh, bumi bakal eueuh, urang bakal eueuh. Berarti ieu ayana bainal adamain, antara dua eueuh. Tadi eueuh kuari aya, engke eueuh deui. Atuh nu aya antara dua eueuh mah eueuh hakikatna mah, nu aya mah nu nyeuna. Kuari urang kabongbroy ku nu aya, kabita ku nu aya, hijab kunaon atuh urang makhluk resep kana makhluk, lain resep kana khalik. Terus bae teu eureun urang ngagugulung makhluk bae, dagang ngagugulung dagang bae, tani ngagugulung pertanian bae, usaha ngagugulung usaha bae, sanajan ngaji ge, sanajan ngaji ngagugulung kos kitu bae. Eta teh hijab antara urang jeung Allah. Masih kena di aku mah dunia aya, lain wali. Ambo cenah kiai hese amat lamun jadi wali babari kebo jadi wali. Kebo jadi wali. Cina ulah ka kebo atuh ieu ku hese-hesena jadi wali. Hese nu kata kewa kumaha kitu jadi wali. Ya Allah ya Rabbi. Samaruka asal zikir bae ge illallah illallah ha wali. Cirikeun heula. Lamun balik dah haju nyara teh diberkatan teh ngomong barang boleh. Ieu mah pan sorban lah naon lah. Kiai naon sorban tinggal di masjid. Pugu amplop can kabikeun. Hade ge ka dieu deui kiai ieu panitia pohoan emang eta nu dimaksud. Ajur tah mah kos kitu. Walingi tah mah. Wa ma ramaita idz ramaita walakin Allah rama. Mulai kuari dibere ku Gusti Allah teresep babarengan jeung makhluk sebab makhluk mangan ngariweuhkeun doang. Mulai dibere teresep kana dunia sebab dunia mah pana jeung hina. Manya urang atuh dibere resep kanu hina kanu fana rugi amat. Sedangkan ku urang lamun digugulung nu kuari mobil diusapan di diusapan dimumule terus bae dikumbah batur teu meunang Noel-Noel acan urang paeh ditinggalkeun. Urang kaganggu sabaraha poe sabaraha bulan ku mobil datang ka teu kaburu maca Quran maca sholawat horenganan mobil teh mobil paeh ditinggalkeun. Rugi kabina-bina. Kaganggu ku mobil sabaraha tahun urang, kaganggu ku motor sabaraha tahun urang. Umur jatah urang teu nyaho sok ka jero kuburan urang pernah terganggu ku motor, terganggu ku mobil, terganggu ku awewe. Beuh komo urang boga pamajikan, pamajikan teh dimumule bae ku urang diusapan. Wuh sakabal embung urang dipake ka bendu ka jenting salage ku pamajikan. Urang paeh pamajikan urang ditinggalkeun ku urang, kawin deui jeung batur, ditumpakan ku batur, boloon urang. Boloon urang. Salila hirup urang kaganggu ku pamajikan, laju urang paeh pamajikan urang dibelikeun mobil-mobil dipake jeung nu ngora jeung batur. Boga salaki anyar beuh urang nangadengsek-desek meuli mobil Kijang. Datang ka teu salat-salat nipu. Wari asup urang ka kuburan ditumpakan ku salaki nu anyar, goblok urang nu goblok. Tolol, urang keur disiksa, pamajikan urang keur huha hehe huha hehe. Seping bread and seping bread. Leung meuli urang ku ari pake njot-njotan ku salaki nu anyar. Mobil nu anyar pake njot-njotan jeung salaki nu anyar, urangna keur disiksa di jero kubur akibat urang hayang boga mobil. Di akhirat pamajikan urang neangan urang minta pertanggungjawaban, goblok lain nyapaatan ka urang nyiksa. Pikir kotak sia. Sing hade sia boga pamajikan. Daripada sia ganggu ku pamajikan mending neangan deui. Ka neraka geus lah pokona. Ulah sok nekat kitu belon. Tah. Sok geura si lulup saeutik, si lulup ieu tarekat ngaranna. Ieu tarekat ngaranna. Jijah heuh pikir ku otak. Pikir ku otak. Urang teu eureun-eureun. Ngurusan nu kos kararitu bae poho ka tahajud, poho ka maca Quran, poho ka maca sholawat, kaganggu ku mobil, ku motor, ku pamajikan. Embung dipake ka bendu ku pamajikan, mending mun di akhirat nyapaatan horeng nyiksa ka urang. Mending ku ari ku urang disiksa. Deuh saya boga pamajikan ngadukung ka urang maka kula mah deuk ngahidmat bae ka kakak. Ya kakak mah atuh pan ngaji bae kadanan, kula mah atuh nuturtan kakak mah ka hakamat zikir tahajud jeung sakola malah deuk ngaladenan kakak bae sugan we di akhirat kula kabawa. Deres tah nu kitu mah. Deres tah makan tiis tah makan hate tiis. Ieu mah lain kitu pan. Urang keur maca Quran ka pegel pangurutankeun. Bener ge ibadah sarua ibadah. Lain deui. Geus hukum geus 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 ieu puyeng ka ieu. Pencetan. Aju ngobrol bari pencetan teh. Oh, tadi mah aya bi anu kongkorongna anyar. Potonganana anyar deui sakiana. Meulina di mana cek urang teh meulina di toko anu. Aya keneh aya Kak. Aya Kak cek urang teh. Teu jauh ngobrol ti kongkorong gelang teu teu kieu Kak. Kula hayang bisa tahajud cara kakak. Kakak mah kadeuleun sok tahajud bae. Kula bere atuh jampena Kak supaya kula tahajud. Cadu datang ka nu ngomong kos kitu bae ge. Monyet jang-jangan kajen kumaha ge. Hese. Tah sia. Otak sia pikir ka dieu. Kaganggu sabaraha tahun sia ku motor, ku mobil, ku pamajikan, paeh tinggalkeun, rugi ka bina-bina. Nu tadina ku urang diusapan, dikumbah, digosokan, poho ka Allah, ternyata horenganan jadi siksa di akhirat. Ditapakuran hinana dunia kurang orenganan hina dunia mafana dunia marusak dunia mah sebab tadina ge eueuh bakal eueuh deui nu aya mah nu ngadamelna. Antum mantak naon kurang kuari diresepkeun diri urang kanu ngadamelna dengan cara tertentu, aturan-aturan ti guru. Mulai kuari mah atuh batur-batur ti peuting sare nyana hudang, batur-batur ti beurang hudang nyana mah sare, batur-batur keur ngaji hudang nyana mah hees. Wali eta kos kitu. Besi aya nu keur hees antepkeun rante. Aduh sial ge kaget aing gitu. Aing ge maksud ngagetkeun sia. Ulah tenang teuing. Mulai ngaranna khariqun lil adat. Wari mah geus nganggap kana dunia teh hina, geus make baju ge atuh geus embung nu bagus-bagus jahina. Daripada kaganggu urang ku baju mikiran potongan mikiran nu bagus, lain pake zikir jeung tapakur endahan mikiran baju hina, baju mah sarapna bae kumaha aya. Kitu kene urusan-urusan kendaraan kumaha ayana bae geus teu mikiran bagus jeung gorengna, kumaha ayana bae ulah kaganggu. Meuli urang nu bagus jang ibadah tapi teu kaganggu eueuh masalah. Tapi ulah dihuyal dihayal nu bahaya ge huyal hayalan aju ngakuna. Tadi aku, ieu mobil nu saha? Allah. Beres nih. Mana kuncina? Ku Allah. Aing nginjem heula bebek aja ka Allah. Tapi lamun geus aya di makomna mah kanteu. Kamu kaget, tapi lamun can di makomna jadi lelucon. Beda. Urang ngobrolkeun politik tapi teu bergerak di politik, urang jadi lelucon. Urang ngomong-ngomong perekonomian segala rupa perdagangan puguh hutang ge sabelit hulu urang dagang teu naon teu jadi lelucon. Tapi lamun Rijal Bakri mah nu ngomong ekonomi na kan sanajan hutangna triliunan. Tapi lamun ngomong politik nu ngomong politik nah kitu. Aing embung ngomongkeun Jokowi maksudna embung. Habis berpolitik kos nu teu berpolitik pan nya mah kos kitu. Nah, ahli politik ngomongkeun atuh emang dunia anak kanteu. Jelema ngobrolkeun nahu aju babacaanana pas. Nyana nyaritakeun jurumiyah nyaritakeun alpiyah tapi babacaanana pas kanteur pas ka budak teh ngomongkeun. Kapanggih jeung mubtada pasti ropa, kapanggih jeung khobar pasti ropa, kapanggih jeung maf'ul bi pasti nasab, kapanggih jeung tamyiz pasti nasab. Sebab marfuat jeung mansubatna jeung majrurna geus diaji pas praktek baca pas ngomongkeun alpiyah pas ta budak. Ketika caritakeun wudu cai-caina ge ya cai teh aya tahirun mutahhirun aya tahir aya cai mustamal aya mutanajis dibacakeun ku nyana tet syarat-syarat jeung rukun-rukunna. Kemudian cara wudu jeung salatna nyaritakeun ubudiyah, nyaritakeun muamalah, nyaritakeun munakahat, nyaritakeun jinayat pas nyana nyaritakeun Fathul Muin pas. Ketika jelema nyaritakeun tasawuf kemudian pas jeung naon nu dicaritakeun dirina teh ya bener ngepas jeung anu aya dicaritaan kita pas. Ketika jelema nyaritakeun alpiyah tapi maca kitabna puguh mubtada dinasabkeun puguh ieu teh khobar dijeerkeun goblok teh budak alpiyah alpiyah maca badeg dong teu kaarti aing mah si eta ngadoana ge kos kitu pancen ngomong alpiyah alpiyah malah nu ngadengekeun ngomong jelema Fathul Muin Fathul Muin tamat deui segala patuahan patuahan oh aing ngadengena ge surat tupah bo raudhah jeung riyadhah riyadhahna tapi mah aing kalakuanna kos kitu kredit dihalalkeun heran aing mah bank dihalalkeun kumaha ngajina sih teu percaya aing mah si eta jago fikih teu percaya sebab naon atuh teh loba nu salah segala PJES PJES teh naon tuh sia mah nyaho burung aing mancing sia sebenarnya mah tuh ayo sia anu anu warung di yayasan teh naon ngaranna warung tuh sia boga meureun koperasi segala naon ayo dah eta mah nya pikih kos kitu. Kebelah ditu nama kelas-kelas gede jualan saham bursa efek dan lain sebagainya meuki teu kaharti bae kan jual saham saham teh pan bisa dijual saham perusahaan anu bukti duit mah teu nyaho jual beli saham nama 1 triliun pi bukti duit nama wallahu alam tamangan ngomong doang dijual ke orang saham henteu mulai geus urang ngagibeg geus di dieu. Carita tentang bursa efek urang keur caritakeun bursa ha ieu teh jual beli uang kurus dia bertumpu kepada dolar satungtung urang hirup make dolar bae berarti urang ninggalkeun dunia Islam. Dunia Islam mah lain dolar tapi dinar jeung dirham lantaran nilaina hiji nilai jual dua nilai dinar jeung dirhamna. Urang boga duit dikapase ojol-ojolan kemudian kuari bisa pakai jualan ku urang bisa dijual duitna dinar jeung dirham ai duit biasa jeung moal. Kapan ai duit dengan sakar jadi jasa kadar jadi ojol-ojolan doang urang hayang motor teu boga motor urang boga duit ojol ku urang tah duit ka dia motor eta teh ngaranna jang ojol eta duit. Kuari duit dijual ku urang, tak duit kertas jama laku. Tapi dinar, urang teu boga motor, hayang boga motor make dinar, ha, jual ojol sabaraha dinar sekian, tah motorna eh tah duitna tah motorna. Urang teh embung boga motor deuk dijual bae zat ya duit tak bisa. Negara Islam mah kos kitu. Bedana negara Islam jeung negara kafir krus uang. Nah, ketika kurang kuari terus duit dinar mah dinar bisa dijual, dirham bisa dijual, tapi duit mah jang ojol doang teu bisa dijual. Duit mah teu bisa dijual kecuali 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 iya mah pindah nilai. Urang boga dolar dijual ka rupiah, urang boga real dijual ka rupiah, eta mah ngaranna jualan duit nilai, nilai, nilai maknana lain zatiahna. Ah, siapa begitu kaharti bae ya. Begitu kaharti ya, ngapang-apangan ya, dek jadi wali mah kos kieu ya. Teu kaharti kan. Tah, kulantaran ieu nilai teh jual ngan sakadar nilai jual doang geus teu meunang dua fakta. Ieu motor, ieu duit, nilaina nilai jual doang, tah duitna, ieu motorna, terima beli, terima jual, beres. Kuari mah ieu duit diteundeun di bank, dipake henteu, dijual belikeun henteu, diteundeun asal sabulan dicokot taina. Ieu kok duit bisa anak heran. Sataya. Aslina jual, aslina nilai ojol duit mah. Ditunda teu bisa anakan, kok ditunda di bank bisa anakan, riba ngaran. Lompat ka mana ge riba, deposito riba, dede duit deh kurang di bank kok anakan riba sia, sebab ieu mah jang nilai jual, goblok sia, tolol sia, boloon sia. Ih, ku teu kaharti teu kaharti amat sih. Ieu mah jang nilai jual, nilai ojol kok disimpen si hayang untung, dibabuk sia ku aing. Enggak, bartu kieu mah boro-boro dek jadi wali oreganan duit deposito ge beuki aing mah maksudna ka dinya. Boro-boro si hayang jadi wali saham ge dijual belikeun keneh, boro-boro jadi wali sia mah orenganan ka dinya ge can paham moal jadi wali. Moal jadi wali sia kos kitu mah sebab naon loba aturan-aturan syariat anu pasti kade dirumpak. Kudu pinter jadi wali mah. Nah, geus hayang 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 hayang. Teu hayang. Boro-boro duit ti pamarentah kuari mah nu lain ti pamarentah ge geus teu hayang. Kuari mah sebab eta mah barang hina. Kitu keneh bangsa perkara-perkara dunia oh dipake kahayang. Mulaian ngadoa ka Gusti Allah, ya Allah ya Rabbi bere abdi ulah hayang kana dunia. Paksa kurang ka Gusti Allah, Gusti maha ngahampura, Gusti maha mere, bere abdi ulah resep abdi kana dunia. Ira Gusti deuk bere ka abdi ulah resep dunia, kok encan keneh bae sih. Tantangan Gusti Allah. Ieu mah wiridan ya Ghaniyu ya Ghaniyu ya Ghaniyu cenah hayang jadi wali ya Ghaniyu. Agnini, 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 Agnini. Eh isukna aing norekat sebenarnya mah. Babuk habak jauh pajin-jin. Haha. Ieu dek caritakeun wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama angel keneh. Kakarak endek doa ngaranna tatarapan tarapan suluk mulai kuari kade horenganan nu wujud bainal adamain adamun mahdun eueuh hiji. Nomor kadua ulah kaganggu ku nu eueuh. Di balik nu eueuh horeng aya nu aya nu ngendalikeun ka nu eueuh ieulah Allah. Sok tujukeun hate anjeun ka Allah. Ketika urang hese bae zikiran jeung tafakuran mulayan garage ulah kabita ulah hayang dibere tawakal tu Allah, Allah ke nu bakal mere. Setahun 2 tahun 3 tahun nyai nyayan hate urang teh mulai deuk jaritakeun hiji zat hiji asma hiji sifat hiji af'al Allah tapi nu mere lantaran urang keukeuh man jada wajada. Mulai kuari urang kholwat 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 Dengan cara-cara tertentu mohokeun ka awak urang geus teu diaku-aku awak. Hiji bae nu diurus teh ruhani. Engke ge Allah mere. Imam Ghazali 13 tahun karek dibere. Imam Syafi'i 3 ka 4 karek dibere. Tan Syekh Abdul Qadir Jailani 3 tahun ka-8 bahkan istimewa nama dibere. Mulai rohna nyai-nyayan bisa neuleuh ka Gusti Allah. Dimimitian ku neuleuh Baitullah, bentak nu kadeuleuh Baitullah. Masyaallah, kerteg hate hayang neuleuh Baitullah kadeuleuh. Urang mah hayang neuleuh Baitullah nu kadeuleuh susu embade, susu embade. Urang ge bingung aing hayang neuleuh Baitullah nu kadeuleuh susu. Kayak kiai konsepna kumaha? Konsepna teh hiji cek Gusti Allah hadis qudsi ana inda zanni abdi bi. Kaula mah kumaha sangkaan hamba kaula ka kaula. Lamun sangkaan hamba aing deket, aing deket. Lamun sangkaan aing jauh, jauh. Lamun nyana nyangka bahwa ieu dunia aya, aya. Lamun nyangka nyana dunia ieu eueuh, eueuh kumaha urang. Nu mantak urang ka Gusti Allah mah diserahkeun ka Gusti ka urang kumaha sangkaan urang. Wa ana ma'ahu kuring babarengan jeung eta hamba hina zakaroni waktune hamba inget ka kaula. Jadi tergantung kadeketan urang jeung Allah kumaha sangka urang, urang ka Allah. Lamun urang boga sangka Allah aya, aya. Allah deket, deket. Allah bareng jeung urang, bareng jeung urang. Tapi lain ngomong perasaan. Lain omong, omong mah bisa bae. Sumpah sia, awas. Allah aya sia, babarengan sia. Ayo, aku lain sia, nu aing eta. Sumpah pakai ngakukeun dunia sia. Lain, ieu mah perasaan. Engke dibere ku Allah. Eta mah hanya Allah nu mere ka walina. Ya Allah ya Rabbi, ieu horenganan kaindahan. Masya Allah, indah luar biasa. Hese nyaritakeunana kaindahanan. Waliman khafa maqama rabbih jannatan. Jelema nu sieun ka Allah aya di maqamna bakal dibere surga dua. Surga anu asli ke di akhirat nu bakal didatangan ku nyana. Nomor kedua surga di dunia kene ilmu makrifat leuwih indah tibatan surga nu asli. Ilmu makrifat leuwih indah tibatan surga. Sebab naon? Makrifat mah wauh ka Allah, sorga mah nyaritakeun teh bidadari, nyaritakeun teh apel, jeruk, segala rambutan, dangder. Lah di sorga teh hayang dangder ge sanu nyaho. Sanu nyaho urang rindu engke di sorga hayang amat dangder. Aya det teh gatet datang. Lantaran di dunia na masalah hobi jasa kagegetuk jeung gatet, dia sorga lagi hayang rindu hayang gatet. Ada aya ke gatet teh dibawa ku bidadari, teu pantes bidadari mawa gatet. Cak bidadari ini makanan siapa? Makanan Haji Pendi, iuyuhan. Bidadari kayak ngomong iuyuhan. Udah cak bidadari ya kalau memang seneng gatet aja saya anterin ke neraka ya. Nailah keur carita kakarak tarap-tarap ya wa ma ramaita iz ramaita walakin lallaha rama. Ndek supaya kaharti emang babari hese. Hese supaya ulah ngaku diri urang ka urang, nu diaku nu nyieun urang. Iyalah dalilna wa ma ramaita iz ramaita walakin lallaha rama. Engke dibere ku Allah tek perasaan wah Allah dale dunia leutik jeung hina. Dibere ku Allah mukasyafah hanya orang-orang tertentu. Lamun geus dibere mukasyafah ku Gusti Allah ilmu marifat engke bakal teu kahalarti ku batur. Teu kaharti teh nu eueuh di batur di nyana mah aya. Ayat-ayat anu di batur eueuh urayanan di nyana aya. Pikih-pikih nu di batur eueuh di nyana aya sebab dibere makrifat makan wauh jeung Allah laduni ilmuna. Satungtung nyana hayang we terus bae trek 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 trek. Sakumaha nang nyomot trek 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 trek. Satungtungnya daek. Kos kitulah Allah bere ka hamba. Waliyubliyal mu'minin, jeung Gusti Allah teh horenganan nu mantak ulah di aku Muhammad eta teh horeng dadamelan Gusti Allah. Tujuan Allah kitu teh liyukhiral kafirina, deuk nyelehkeun para kafirin. Kafirin ulah dideuleu loba, tapi deuk dielehkeun mah ku Gusti Allah babari dengan bantuan Gusti Allah. Da lain maneh Muhammad anu boga pagawean teh, aing. Waliyubliyal mu'minina, jeung deuk ngamenangkeun ka para mukminin dengan cara kemenangan anu gemilang, nu bagus. Ya, innallaha, sanyana Gusti Allah, samiun, maha ngarungu, li aqwalihim, ka ucapan-ucapan para mukminin, alimun bi ahwalihim, atawa manusia kabeh uninga kana tingkah-tingkahna. Janyahoeun kertek atuh Gusti Allah nu mantek sangkaan urang ka Gusti Allah dikanyahokeun ku Allah. Dirinya lah makom urang, zon urang ka Gusti Allah datang ka mana Allah nyahoeun, didinya lah makom urang. Ilmu mah ilmu ngan sakadar penghias. Lamun can dibere ilmu marifat, kadang ilmu eta jadi takabur. Jago alat, jago fikih, jago usul fikih, kadang bisa ngagesle ka neraka ku takaburna ku ilmu. Encan dibere ilmu marifat mah beda, tapi lamun geus dibere ilmu marifat lain. Lamun di kalangan bangun kos bodoh bae, mun can ditanya can ngajawab. Pan ari untuk buka ilmu marifat mah bungus nang tangan bae, mun cara pencam mah geus kikieuan. Caknya mah hebat pukul leuleus. Aduh, kingkong gigian bagus. Ayo mah nyakurupan. Zalikum wa anna Allah muhinu kaidil kafirin. Kurnia Allah eta kemenangan nu gemilang luar biasa terhadap mukminin dengan bantuan Gusti Allah. Rombongan-rombongan kafirin eleh sehingga diboyong alat perang nak manusia-manusia na dijadikan gonimah, harta-harta dijadikan gonimah, kemenangan anu gemilang kos kitu. Zalikum wa Allah, jeung sanyana Gusti Allah memang dek ngalemakeun kana rekayasa upaya para kafirin. Gampang bae, sanajan kuantitas saeutik dek dimenangkeun ku Gusti Allah, gampang urusanana Allah. Ja anu ngalempar lain anjeun, tapi Allah. Nu ngamenangkeun lain anjeun, tapi Allah. Sadaya-daya kumaha urusan Allah, saeutik jadi loba, leutik jadi gede, nu lemah jadi kuat, urusan Allah. Ukuran eleh jadi menang, urusan Allah. Nu mantak urang mah sakadar teori-teori.